Bagjan lain ukur kealaman kuatlet Indonesia anu nyangking emas Dina Asian Games 2018 Kagumbiragi karena depan keluarga di Padalaang anu nyangking Pinunjul Kahijinnakgiatan lomba gapura hambalan nasional, kalawan Jejar Asian Games. Sanajan ukur ngandelkan bahan dasar daun ulang kai jeng awi, gapura jenan warga di Padalarang mampu ngalihkan mengrebu-rebu patandang di daerah sejena di negara Rah Asian Games. Nyaka meskitu ekspresi Kagumbira warga di Kompleks Ruman Permata Pada Larang, nalika nampe Beja yen lemmpuna di Benum Salaku Pinunjul Kahiji, Dina Lomba Gaura Hambaralan Nasional Kalawan Jejer ASEAN Game 2018. Sakumna warga Gallumbira Mapak Canngkingan Pinunjul, Kebeda tiatlet Anunyangking medali Dina ASEAN Game 2018 Kiwari. warga tekungsi nyangka gapura anu di Jina Babarenngan make bahan anu bahasajan bisa nyangking pinunju Kaiji Sinna lomba gapura tingkat nasional kelawan jej AAN gym anu di Cokola Kenpu pamarentah ngliwatan situs resmi dukung bersama.co.id Kementerian Komunikasi dan Informasi letta lembur nyangking pentenpangrena nyaeta 82,a hijji Turtangelekken mangng rebu rebu patandadang. pinunju kedua dicangkingku Karangtaruna Karang, karang Binanun, Desa Karang Biangun Kecamatan Belitang Madang, Kabupaten Opu Timur, Sumatera Selatan, lawan skor 80,7 Pur di canngking naeta Pinunju T Panitiaagapura di Kompleks Permata para Rang Boga Haknam pahadiah Rp 25 juta di Kemen Poinfo. eta gapuraate mitina ukur piken ngarah poiyan 17 Agustus tapi lantaran ayat perlombaan gapura ASEAN game 2018 kalawan jej Energy of Asia eta gapuraate di Jin kalawan ngadu maniskan jej perjuangan jeng ASEAN game di warraga dantina uangngkas jeung sumbangan warga anugedena genep rat0.000 eta gapura Boga Ajen Inajen anu Luhung samalah bahan eta gapura dijintina daur ulangkairejeng Awi Lian ting utama tema Asian Kim, warna aspek seni turta tata cara masang-masang lampuna, lantaran ken eta gapura tembong lewi hirup lantaran make tanah galistri. Kadang kita semuanya ikut apa? Ikut media sosial, kita ngelihat di situs di sana ada perlombaan untuk gapura Asian Game. Nah, kita di sini mencoba ikut juga dalam rangka memeriahkan dan memanfaatkan kreativitas warga di sini, Pak. Dari awal sampai ke akhir, kita dibuat sekreativitas kita dengan memanfaatkan barang-barang yang ada di kita, Pak. Dengan modal berapa itu, Kang? Kita modal cuma sedikit, Pak, cuma 600.000 itu juga saya dari iuran kas warga, Pak. Uh, paling kalau ibu-ibu sih ngebantuin pada saat kerja bakti kita menyiapin makanan kayak gitu sih. Sanajan tekung nyangka bakal jadi pinunjul, masyarakat Sabu ngarasa reus bisa iciki bunga reah-reah Asian Game 2018. Sokomo prestasi anu hade Cida ditembongkeun ku atlet Indonesia anu nyangking medali emas jeung asup kana lima besar. Duit atau hadiah anu dicangking di naeta lomba bakal disumbangkan pikeun pangwangunan masjid di eta komplek. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.